Tibiran ya. Ah, itu ya budak ya. Itu umur 10 tahun nanti. Budak nu dipikah hayang teh ya. Kamu dulu gini ya. Alhamdulillah ya. Jadi itu nak sok ayeuna mah kieu lah. Utun bisi nyiram ya. Si Neng nyiram sok hayang naon wae ku adi tenunan. Hayang kadongdong. Buah ngora, rujak cuka, sok lah ngomong sok ngomong ku adi tenunan sok hayang naon sok Neng sok Neng sok. Sok mumpung aya ya duit ayeuna rezeki ayeuna. Itu alah sok hayang naon hayang naon sok. Sok ngomong. Kamari teh ningali ieu dihareup, ngali ucing. Yang ieu jigana pesta ucing jigana enak. Pesta ucing atuh aduh. Ini hayang si ucing aku diculak aya. Diculak bau kalau mah jadi kedunan. Pesta ucing. Aing mah euy. Nah hayang si utun kudu kumaha atuh? Sok buru atuh tangan heula ikhtiaran heula. Batur mah Neng buah ngora, rujak, ieu mah pesta ucing. Aduh, udah hayang na pesta ucing. No. Namun lain kaya si ucing mah. Hayang pesta ucing. Buru gerak tangan. Nah, tungguan lah. Nyoba tela pesona pesta ucing. Tong lila. Siap. Tungguan nih. Iya euy. Tai ucingna ieu. Kumaha nyokot anya euy. Ayan ya tilu siki tilu naon ya tilu tai ucing teh. Haseum deui euy. Atuh nya heuh. Pamajikan batur mah nyiram teh buah ngora, kadongdong, rujak, buah asli. Pamajikan aing. Aing mah euy. Hayang nyiram teh pesta ucing. Enak ieu tetangganya. Kita teh berenangnya barang brojo teh berenang batur mah orok teh normal gitunya nu nyiramna teh kadongdong barang brojo teh ya ceuing kumaha budakna tuh aja pas brojo teh meong daya aya wae atuh nya pamajikan nyiram pesta ucing aya ge semeunang urang pai si tai ucing deui Neng, sakit pesta ucing. Lila. Pesen jangan heula atuh kore. Hayang nage tadi lain ayeuna. Jeung usahakeun geus diikhtiaran. Kan karunya sih ukur. Eta hayang nyirahkan. Yeuh. Ya baiklah dicobaan. Karunya geus nenangan. Itu atuh karunya kudu karunya ka salah. Sok. Tapi ku cobaan heula sok. Anjay. Ya wae. Oh iya. Sok asaan heula. Nah, henteu asaan heula sok.